Bus di Garut, bus di Garut, bus di Garut loba nu menta disepil cenah ti mana asupna ti Jalan Anyar cenah Ibrahim Aji. Tah tah tah, maraneh engke panggih jeung tugu PLP lurus tidinya teh besti, tong culang cileung, lurus we. Senajan aya nu bahenol anu kasep, ulah culang cileung, lurus we. Tah, engke bakal ningali gapura edu wisata, aya tulisanna nya. Tah, edu wisata Perlebahan. Asup we ka dieu maraneh teh, belok kenca alias kiri, tuluy asup ka dieu besti. Omat ulah culang cileung, tulus we lurus lurus lurusnya sirotol mustaqim. Engke panggih jeung portal deui di dinya teh anu aya tandana edu wisata. Tah, lurus engke mah ka ditu. Besti Garut, besti Garut, besti Garut loba nu menta disepil cenah ti mana asupna ti Jalan Anyar cenah Ibrahim Aji. Tah tah tah, maraneh engke panggih jeung tugu PLP lurus tidinya teh besti, tong culang cileung, lurus we. Senajan aya nu bahenol anu kasep, ulah culang cileung, lurus we. Tah, engke bakal ningali gapura edu wisata, aya tulisanna nya. Tah, edu wisata Perlebahan. Asup we ka dieu maraneh teh, belok kenca alias kiri, tuluy asup ka dieu besti. Omat ulah culang cileung, tulus we lurus lurus lurusnya sirotol mustaqim. Engke panggih jeung portal deui di dinya teh anu aya tandana edu wisata. Tah, lurus engke mah ka ditu. Besti Garut, besti Garut, besti Garut loba nu menta disepil cenah ti mana asupna ti Jalan Anyar cenah Ibrahim Aji. Tah tah tah, maraneh engke panggih jeung tugu PLP lurus tidinya teh besti, tong culang cileung, lurus we. Senajan aya nu bahenol anu kasep, ulah culang cileung, lurus we. Tah, engke bakal ningali gapura edu wisata, aya tulisanna nya. Tah, edu wisata Perlebahan. Asup we ka dieu maraneh teh, belok kenca alias kiri, tuluy asup ka dieu besti. Omat ulah culang cileung, tulus we lurus lurus lurusnya sirotol mustaqim. Engke panggih jeung portal deui di dinya teh anu aya tandana edu wisata. Tah, lurus engke mah ka ditu.